Jangan dikira iblis itu bukan ahli ibadah asalnya. Rajin ibadahnya. Kita kalah gitu. Kita kalah ibadahnya oleh iblis. Dijelaskan oleh Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu, iblis itu ibadah kepada Allah di surganya itu selama 80.000 tahun. Teu kagok sok. Urang sanggup sabaraha jam salat? Sanggup sabaraha jam salat? Sanggup 10 jam? Heulaanan. Ujung-ujung 10 jam. 10 menit geus ripuh. Komo imam nate babacana panjang. Aduh, nya salat subuh, nya babacana panjang. Waduh ripuhna. Terus urang. Salat urang ya paling lila lah 10 menit paling lila. Eta teh geus lila teuing minangkan. Asa panglilana 10 menit teh, ya. Salat urang saeutik. Iblis ahli ibadah. Gawe dengan sujud, kerjanya sujud kepada Allah sebelum dia diusir dari surga, sebelum mendapatkan ujian dari Allah. 80.000 tahun teu kagok. Siga kumahanya eta hebatna iblis. Lalu gaulnya dengan siapa? Dengan para kekasih Allah, para malaikat. Teman-teman iblis saat itu para malaikat, para kekasih Allah. Coba kita renungkan sedikit nih. Ini bahayanya penyakit hati nih. Anak-anak, biar ngerti kalian. Ya, bahayanya penyakit hati. Nggak tanggung. Iblis duduknya di surga, tempat yang Allah ridhoi. Bertemannya dengan orang, dengan makhluk-makhluk yang Allah ridhoi. Tidak tanggung-tanggung. Tekakok. Ibadahnya rajin. Ilmunya tinggi. Bertemannya dengan para malaikat Allah. Duduknya di tempat yang sangat mulia. Di surganya Allah. Tapi ingat, ketika ada penyakit hati, diusir oleh Allah. Keburukan hati ini mengakibatkan kecelakaan yang dahsyat. Waliyadzubillah min. Teu kagok nalika boga penyakit gumede, ngukut gumede, boga rasa ieu aing, ieu saluhureun batur, boga rasa saluhureun batur. Boga rasa naon? Saluhureun batur. Langsung diusir ku Allah. Allah tidak ridho. Siapapun mereka, baik itu ahli ilmu, baik itu ahli ibadah, siapapun makhluk Allah yang sombong, Allah tidak akan ridho. Kari komo gitu lah. Nuges ayah di sawarga ge, gumede mah diusir. Komo nu acan asup. Ieu mah can asup ka surga geus polontong, ya. Nu polontong mah nu di surga dia diusir. Ya, yang sombong, yang sudah ada di surga diusir oleh Allah. Apalagi yang belum masuk surga. Ini bahayanya penyakit hati, kelakuan busuknya hati. Tidak tanggung. Ya. Padahal ahli ibadah, ahli sujud, tidak tanggung-tanggung. Sujudnya 80.000 tahun. Kurang apa iblis? Iblis itu satu kurangnya, kurang akhlak. Kurang baik akhlaknya. Dia tidak mempunyai akhlak yang baik. Apa akhlak yang baik itu? Sifat tawadu. Nanti anak-anak, sifat apa? Tawadu. Merasakan dirinya orang hina. Meskipun dimuliakan oleh orang lain. Contoh, dicium tangannya orang-orang lain. Dipuji oleh orang lain. Dijemput oleh orang lain. Dimuliakan. Tetap di dalam hatinya, ya Allah, saya ini orang hina. Ketika dicium tangan, ya Allah, saya ini orang hina, ya Allah. Dia orang mulia. Harus seperti itu kita. Ulah ya, nalika dicium tangan, oh kuring pamulian. Jadi iblis. Teka rasa orang teh kerja di iblis. Nalika orang boga rasa saluhureun batur, orang teh kerja di harita teh gitu. Jangan. Ketika kita dimuliakan oleh orang lain, dalam hati kita menjadi, ya Allah, mereka yang mulia, ya Allah. Mereka orang-orang hebat, ya Allah. Mereka orang-orang soleh, ya Allah. Saya ini orang hina. Dina hate. Kudu kitu dina hate teh. Nalika batur ngamuliakeun urang tong boga rasa diri urang mulia. Sim boga rasa hina diri urang. Ketika kita mengajar, kita harus merasa diri kita hina. Ya. Lebih hina daripada ya orang yang kita ajari. Mereka yang belajar, ya Allah, orang-orang baik, ya Allah, orang-orang soleh, ya Allah. Saya ini nggak ada apa-apanya, ya Allah. Kudu kitu tah di mana ngawuruk teh, dina ati teh.
Tuh oh kuring jelma mulia jadi iblis aing mah. Jadi ini contoh. Ya Allah. Juga ahli ilmu. Iblis itu pernah mengajar di surga. Pernah menjabat jadi guru besarnya para malaikat. Menjabat. Teu kagok guru besar para malaikat. Ngajarna teu kagok, lain modal urang hayang buru-buru ngeusan. Bila saeutik geus beda tah beungeutna teh. Luak liuk wae. Luak liuk kana jam. Aduh. Tinggi rek ka mana? Tinggi kunaon teh ya. Aneh aya keur ngaji masuk luak liuk kae kana jam. Ini ieu mah tara luak liuk kana jam nya. Eta buya pilih lami teuing. Pilih kalangkung. Urang mah asa doraka lamun loba teuing amal ibadah teh. Asa doraka, asa rugi. Ngaji dilatih asa rugi. Ngaji dilatih mah asa rugi. Nah, ai ulin lila mah teu asa ruginya. Ameng lami ngobrol teu para ruguh lami eta mah teu asa rugi. Kan lamun ngaos lami teuing mah asa rugi urang begitu. Insyaallah. Ya Allah, rumasak lah, rumaos ya Allah. Masya Allah, masih kena maksakan kelasnya. Masih kena naon? Ya lumayan sakit. Alhamdulillah maksakan. Mudah-mudahan istiqomahnya. Amin. Itu iblis mengajar para malaikat, kata ulama, selama 20.000 tahun. 20.000 tahun semua. Orang ngaji sajam 2.000. Heladan tong wakan nyaritakeun ngadenge jeung mikir jeung ningali. Diukna hungkul sanggup 8 jam diuk di pengajian unggal poe 4.000. Eta karek diukna hungkul teu mikir bari teu mikir. Komo lamun bari mikir bagi ningali. Karasana kurang kumaha? Aduh ripuh. Di pengajian mah sajam teh asa sapoe. Sajam teh asa sadinten nya. Bakat tingku teu betah teh ya. Bakat tingku teu betah nafsu urangna teu betah. Komo ditambahan deui wae iraha. Umpama nah eta nafsu keur nyaritakeun nafsu nu goreng nafsu urang. Iblis mengajar di surga Allah selama 20.000 tahun. Getol ngawurukna, getol ngajina minangkana, getol ngajina teh iblis teh. Ibadah getol ngaji getol. Ngan hiji kakurangan iblis teh goreng hate. Hiji kasalahan iblis teh goreng. Geus mah goreng hate, tuluy dikukut goreng teh, lain diubaran. Boga panyakit gumede teh lain diubaran, iblis mah dikukut. Mung jauh jeung gumede teh. Ieu sing jadi pelajaran keur urang. Sing jadi nasihat untuk kita. Agar jadi nasihat untuk kita. Teu kagoknya kalakuan hate mah teu kagok. Mun gorengna teu kagok nyilakakeunana, mun hadena teu kagok nyalametkeunana. Nah, kahartos